Alhamdulillahil kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Faqad qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim wa huwa asdaqul maqal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala syair, Muhammadun sayyidun wa laysa kal bashari bal huwa yaqutatun Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya muliakan dan yang saya hormati dan yang kami ta'zimi orang tua kita, akhina Al-Ustaz Abi Khairli, yang alhamdulillah beliau pun hadir di tengah-tengah kita. Kita doakan beliau selalu diberikan panjang umurnya oleh Allah, diberikan kekuatan dalam melaksanakan ibadah dan syiarnya, dan terus memperjuangkan kita sebagai anaknya. Mudah-mudahan beliau ketika dipanggil oleh Allah dengan keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa kepada kakanda kami Al-Mukarram Kiai Ius. Sebenarnya nama terpantas ya bicara mahadena, pinter mana kita belum orang ya Pak, sudah naik teh balik nama ngopi di handle kantong, pinter. Mudah-mudahan kita doakan beliau selalu diberikan panjang umurnya oleh Allah, diberikan kekuatan, diberikan ketabahan dalam mendidik dan mengajar santri-santrinya. Mudah-mudahan Allah santrinya menjadi generasi bangsa yang meneruskan bangsa kita ini agar menjadi bangsa yang baldatun thayyibatun warrabbul ghafur. Dan tak lupa kepada Kakanda Ustaz Mista, guru kami, Kanda Abina Ustaz Supi, kerok cara melihat Kiai KB ya, kerok. Saudara mesti ngaji ngopi beberes surat. Mahalul kiam geus ngaji Quran geus ngopi bae ngobrol geus kali-kali itu jadi ganjaran. Yang mudah-mudahan beliau-beliau ini selalu diberikan ketabahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa kepada Adinda Al-Ustaz Arifin Ilham selaku pengasuh Majelis Taklim Manaqib. Yang mudah-mudahan kita doakan bersama selalu diberikan istiqomah oleh Allah, diberikan umur yang panjang, terus semangat, jadi Ustadz Mahdir. Sadar, jadi Ustadz Mahdir dengan hiji titik ulah pundungan. Namun pundungan anggus, wassalam. Maka kudu sing kuat, sing sabar, sing kuat ngaharpan ujian. Semakin urang kaluhur, semakin kuat diuji ku Allah. Mudah-mudahan orang doakeun di bulan Maulid Nabi ini diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak, Ibu, santriawan santriawati rahimakumullah. Salawat serta salam semoga Allah limpahkan kepada junjungan Nabi besar Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
kepada para keluarganya, para sahabatnya, dan kita sebagai umatnya, mudah-mudahan kelak mendapatkan syafaatul uzma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu santriawan santriawati tamu undangan rahimakumullah. Bicara bulan Maulid sudah tidak aneh, apalagi satu bulan ini penuh dengan hikmah Maulid. Ketika Nabi Adam di surga, kita bahas sedikit sejarah. Ketika Nabi Adam di surga, ketika Nabi Adam masuk ke dalam pintu surga, terkejut Nabi Adam ketika melihat pintu-pintu yang ada di surga itu ditulisi nama Allah dan Muhammad. Ketika melihat lagi Nabi Adam pintu yang akan masuk ke dalam surga, di sampingnya tulisan Allah dan Muhammad. Lalu Nabi Adam bertanya, ya Allah, siapakah Muhammad? Begitu agung namanya wahai Allah. Di seluruh pintu surga terdamping namamu ya Rabb dengan nama Muhammad. Siapa beliau? Kata Allah, Adam, andai saja saya tidak menghormati yang namanya Muhammad, maka aku tidak akan ciptakan bumi dan langit beserta seisinya. Saking hebatnya. Maka dengan adanya baginda Nabi Muhammad kita bersyukur kepada Allah. Diciptakannya langit dan bumi, dijadikannya kita tahu siapa baginda Nabi, akhlaknya yang begitu mulia. Maka kita bersyukur kepada guru-guru kita yang telah menceritakan tentang sejarah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun para alim ulama orang menceritakan tentang sejarah baginda Nabi, tidak akan tahu kita sejarah baginda Nabi jeung moal aya endog anu dibungkus ku kieu. Wah, walaya. Maka begitu hebatnya baginda Nabi yang telah mempersatukan kita sebagai umat. Teuing Kiai Ius anu sok ngomong sana Maulid Nabi eta bid'ah, antepkeun. Ada yang bilang Maulid Nabi itu bid'ah, teuing. Ya manehna ge bidah-bidah di berendong mah dibawa balik. Saya ulah didengen tadi. Dibere kakak ngomong bidah dibawa balik dibere dahar. Geus ulah didengekeun eta mah, lanjutkeun urang Maulid Nabi. Karena ini adalah yang mempersatukan kita. Anak-anak kita ini tanpa diberikan pengalaman sejarah yang kita tahu, di mana mereka akan tahu tentang sejarah baginda Nabi. Maka penting ieu mah nek cerita na geus saeutik bae, ngondangna kamari, urangna keur ngisi acara di Ketapang. Ieu mah mun caramahna teu kebal, ulah aneh bisi hodamna can budang. Hees we hodamna ya, hees keneh kadone. Yang akan saya bahas pada malam ini, Pak, cuma dua. Mudah-mudahan ini bisa dibawa pulang. Yang pertama, tiada lain kita di bulan Maulid Nabi ini besarkan yang namanya khauf, takut. Apa artinya? Kalau Maulid Nabi kita tiap tahun merayakan, tapi kalau di hati kita tidak tertanam rasa takut kepada Allah, percuma ndong pabalatak doang. Rasa khauf dan takut kepada Allah dengan hikmah Maulid Nabi ini. Takut satu, tidak melaksanakan sholat. Bawa-bawanya kadang orang mengarah obor kali itu giring bulan Maulid Nabi, giliran sholat itu goblok. Bener. Di nyiar naon ngarah orang makan yang kali itu, sepantang adan hayya ala sholat, acung-acung obor baik sholat untuk ngerebak sih. Ini kau kulusieun hiji. Orang mah jelema ipis iman. Ibadah kalau kita mengandalkan kita mengandalkan ibadah untuk masuk ke surga, remang-remang.
Bapak, saya, ibu, adik-adik kalau ngandelin sholat untuk masuk ke surga, pimualun. Coba. Kenapa? Orang mah sholat lagi jauh tina kakhusuan. Orang mah kadang bu, maaf dia bakar cerita habis sorangannya ho ibu bawa lebih parah tiap. Sholat orang mah panteng-panteng maca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Ingat Bang Emok can dibayar. Nekti mana orang deket ke surga teh. Maka hiji orang mah tanamkeun rasa sifat khauf. Puasa orang kalau kita ngandelin puasa untuk masuk ke dalam surga, jauh orang mah puasa. Beuteung ditahan lapar aus, ditahan ku urang tina tenggorokan, tapi ngomongkeun ngagibah mah terus kadang urang mah nepi mana meunang ganjaran puasa. Geus jauh urang mah. Apalagi nih sekarang santri-santriawan dan santriawati. Satu, santri majelis taklim manakib yang ada di sini tanamkan rasa takut. Yang pertama takut kepada Allah, yang kedua takut tidak mendapatkan ridho dari seorang guru. Karena sehebat ilmu kalian, alfiyahnya tanah, fathul mu'innya hebat, tasawufnya mantap, tapi kalau tidak takdim terhadap guru percuma moal boga ilmu anu manfaat. Coba kori mas santri dia mah cerita santri di imah beda jeung santri baheula. Keur zaman abi mah jeung kiai ieu ustaz aya guru neuk lewat bae ge urang neuk kaluar teu jadi nyumput heula. Atuh santri kuari mangalenggang bae sabodo bae. Neuk ti mana? Deui beda. Zaman saya dulu mungkin dengan Ustadz Ius nih pernah mondok beda dengan yang sekarang. Kenapa? Kalau dulu kita diperintah oleh guru, begitu dipanggil lah langsung lah. Nyamperin keur ngisi eueunan ngisi. Saking takdim dah. Ai santri kuari mah gampang kitu mah digoron ke guruna. Cek gua main gimbal sampai deng teh. Nah ngomong ke batur, ulah kadek, bisingkan kawan ku kiai dah. Santri geblek gitu. Amun tidieu mah moal ngeun beungeut neuk mirip ka dong kitu. Neuk mirip ka dong beungeut-beungeutna. Hayu satu, khauf harus takut tidak mendapatkan doa dari guru. Pernah ada sejarah mungkin adik-adik pernah mendengar. Ada satu santri yang dimana santri itu tiap harinya cuma hanya disuruh nyuci baju seorang kiai. Yang lain ngaji dia nyuci, yang lain ngaji dia nyuci, yang lain ngaji sorogan dia nyuci baju. Tapi karena takzim kepada seorang guru, ketika gurunya ngaji, dia menyuci sambil mendengar di cucian baju apa yang dibicarakan gurunya, apa yang dikaji oleh gurunya. Singkat cerita guruna naik haji, cik guru nata baheula mau zaman handphone, setan gepeng. Baheula mah setan gepeng. Cik guruna santri karena amayeuh naik haji geura baralik bejaan kolotna kalitu. Cuman si kiai nanti abising di jalan imu jambatan anu bobo yuk wiridana la tudrikuhul absar wa huwa latiful khabir. Kadang aku tuh sepedang nyuci tadi cik ngumbah tadi teh aing ge hafal kadongna ieu la tudrikuhul absar wa huwa latiful diwir saminggu kabeh kawirin nu lain malatudrikul absar wa huwa latiful khabir. Ai si tukang nyuci tadi mah latudrikul absar wa huwa latiful latudrikul absar wa huwa latiful wa huwa latiful si tukang nyuci tadi
Singkat cerita balik KBH karena diperintahkan oleh gurunya pulang, minta doanya kepada orang tua kalian bahwa saya gurumu akan berangkat naik haji, mudah-mudahan haji saya menjadi haji yang mabrur. Siap balik KBH. Menang 3 poe datang ke pondok. Kabeh cerik eta panderian tukang umbah baju guru datang. Di dulu kabeh caderi kunaon, santri kabeh cerik ditanya ka mana? Si Aman geus berangkat. Cerik si anu tadi tukang umbah baju tadi. Geus kitu menta ridona kana umi-umi, abi mah deuk nyangkeun bae kana apa kali itu. Mudah-mudahan dengan ridho Allah abi bisa tibu karena hiji. Saya ingin ketika Ama berangkat naik haji, sebelum berangkat ke tanah suci, saya ingin sekali menyium tangan seorang guru saya, wahai Umi. Cik Umi natu teangkeun ka ditu Gusti ka balap. Lempang, lumpat ka bandara. Ai baheula mah kapal jet. Aya daga kapal laut kayak di dieu tah, pake getek. Terus datang ke dermaga dari guru nagus ukuran jauh aya 1 kilo mah di dermaga. Cik si muridna tadi anu ngumbah baju kudu kumaha geus kieu ya Allah. Tapi ingat singkat cerita kana wiridan tadi, la tudrikul absar wa huwa latiful lah iya guys dibaca ku ari mah cai laut itu ceritana jabatan rubuh ku ari mah cai laut. Begitu niat yakin karena Allah hatena mantap, hatinya sudah tidak goyang lagi, yakin akan bertemu dengan seorang guru. Dibaca wiridan tadi langsung tidak pinggir laut, sapam lagi, hei udah loncat, saya loncat. Cik sapam, tapi yakin dengan wiridan tadi dibaca 3 kali, la tudrikuhul absar wa huwa latiful, loncat, lewat cak. Sampai datang karena kapal ayah hiji malaikat ditanya, hei sia saha santri tukang umbah baju ayah hebat amat sia boga wiridan dibere wiridan ku kiai la tudrikul absar wa huwa latiful bar salah tolol kitu dibere lagi ayah ge kieu cik malaikat la tudrikul absar wa huwa latiful khabir salah sia boga ieu dibere lagi kitu wa huwa latiful bar nyatana ieu bar cik malaikat bener di santri. Aisyah di komongnya sok gilao, ngumbah baju, ngaji telok, sorogan ngaji telok, nyawa ambil hentut, nyawa lagi ngumbah baju. Hebat santri. Cik malaikat terus teangkeun ka ditu guru sia. Datang kana kapal naik ka luhur timur. Ingat santri kana guru karena sombong samping BHS nu bolong karena kurokok. Ustaz bolong sampingna ingat begitu datang kana kapal langsung ngerontok kana guru ama hampura abi murid anu zalim, murid anu memang teu aya akhlak, tapi detik ini saya minta ridho dan ikhlasnya dari ama, doakan kami biar kami jadi orang yang berguna nanti saat kami pulang ke rumah kami untuk membawa masyarakat kami. Ditanya ku kiai cek Aisyah kan dia naik naon hibar mat cik kiai dan ngalahkeun aing sih macam jangan gitu bisa hibar naik kapal Aisyah make wiridan ih atuh abdi ge kamari ngadenge ama mere wiridan tah mere wiridan keur ngaji ama abdi ge ngadenge eta wiridan laju ku abdi diamalkeun saminggu di wirid ku abdi teu penting naon wiridana la tudrikul absar wa huwa latiful bar salah sia tolong ih ternyata ada hibar hiji intina mah karena ridho kana guruna senang Allah senang salah wiridan lagi bisa hibar coba geura jelema dieu Kiai Ius bae kali ditutup ka wirid ka laut teh mebes jagoan ulah santri ulah Kiai Ius bae ditah ka ditu loncat teu mebes jagoan
Santri mah ulah jauh-jauh ngaji mah teu ngantik hebat, ngaji mah teu ngantik cenah kudu hafal sagala-gala teu ngantik, tapi hiji pentari guru. Tadi ceng neng santri biasa neng santri di goron garati udah dan neng ya be 10 menit neng ya bi 20 menit karak nongol huluna santri ke maka jadi ustad kuari mah kudu sing sabar ngadidikna kudu jeung sabar baheula mah di zaman kami zaman kiai geus luar biasa mondok zaman kiai ilham luar biasa hayang masak kayu lagi basuh keneh didorong ku sendal soalo boga babaturan dibeulem deui geus urusan bener nu penting kejo asak sabari jeung keding hangit ge hantem bae di zaman kami mah marondok geus teu aya nu dahar senajan daging hamun eueuh nu modalna bener di zaman kami tahu sadaang pernah sakomong moal ngakan daging kotok kamu eueuh nu pae dahar lagi jeung sambel caina ge sagayung asal lada teh kejona seueuh sehat jeung gendut ieu gendut ieu tiku ari mah santri mah geus teu daekeun Pak di imah beta santri ih dahar jeung sambal jeung tempe mah geus teu daekeun kabarokahan geus mulai laleungit ari mah mangkana ilmu-ilmuna kuari mah geus mulai laleungit ilmu falak geus teu leungit kuari mah jarang anu make kok masenakana ilmu mantek bayan ka ditu mah geus nu belajar ngaji ilam ge telok mararan eta ilam kalimat fi'il amr ditanya isuk mah ngemplang teh biasa ditanya deui ilam kalimat naon teu ngarti keneh kalimat isim aya barah teu ngarti keneh ciri kalimat isim teu ngarti keneh kunaon ku setan gepeng pan kuari matas ngaji lain diapalkeun tapi main Facebook langsung nongan nomor kabogoh bae goblok di kabogoh aing teh lo ngechat atuh meuli sia chat kali itu sakale eueuh kota cenah meuli kota Bandar Lampung Gusti tapi baheula di zaman kami balik di majelis diapalkeun ilam kalimat fi'il amr ditarkib terus ciri kalimat ciri isim barah terus fi'il mudhari barah kalimat fi'il mudhari hurufna cirina barah sampai ka dinya makana hiji kuari mah santri kuari mah geus ulah ganti-ganti tanamkan rasa khauf sieun kana guru bising teu meunang ridho ti dagu tapi hamun urang mah bakti kana guruna anu mantep bakti kana guruna yang luar biasa ketika disuruh kita dengan ikhlas melaksanakan insya Allah sekalipun kita cuma hanya bisa baca Al-Quran kelak kita akan mempunyai ilmu yang bermanfaat eta kudu ditanamkeun sieun amun santri sieun kana guru ku sebab bising teu meunang ridho begitu juga dengan bapak dan ibu tanamkan saat ini adalah rasa takut kepada Allah. Orang mah sadar tadi geus dibahas bahwa orang mengandalkan ibadah moal bisa asup kana surga. Sebab naon? Sebab orang mah ibadah nage kadang-kadang. Orang mah ibadah ieu bapak, ieu mah abi meureun nyaho bapak mah. Ieu mah urang mah ibadah kadang keur boga kahayang. Ai keur boga kahayang pangadoa nage beneran sampai ka ceurik-ceurik. Tapi geus dikabulkeun ke Allah, teu daekeun deui bae ibadah lagi. Biasa hudang peutik teu daek. Jadi urang mah pernah aya kisah. Aya hiji datang kana wali leungit duitna. Cik wali teh, siap balik ka imah. Hudang jam 12 peuting salat aja. Siap. Jam 12 peuting salat. Usolli sunatan hajat rakaatain lillahi ta'ala. Allahu akbar. Cik wali hamun can panggih eta duitna sia ulah eureun salatna. Siap. 2 rakaat salam can panggih keneh teu inget.
24 rakaat salam can ingat keneh kagenep rakaat ingat duit na leungit ya. Eta duit poe horing diingkeun tina cengceler ya. Ingat teh. Geus kitu salam. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi. Dengan doa deui nyopot duitna langsung hees. Datang kana wali. Panggih. Laju geus panggih sia dina atuh hees. Goblok. Lain diteruskan salat tak henteu laju hees jeung kami mah salat teh ngeun hayang nimukeun duit. Laju teu dilanjutkeun henteu isukna henteu salat deui. Geun eta doang kami keur hayang magih duit. Kadoang urang ieu ibadah deui. Urang mah ibadah namun keur boga kahayang doang nu kencang. Geus dikabulkeun ku Allah. Atuh antang deui Pak. Ngadenge hayya 'alas shalah jojo. Giliran urang mah dibere ganjaran ku Allah geringkar ngomong nageuna urang ngomongna keur diganjar ku Allah ganjar di mana geblek salat ge henteu. Urang masuk meunah ngomong keur diuji cenah ku Allah atuh saha uji ibadah henteu mah. Orang salat henteu puasa henteu dibere gering atau setruk naon cenah urang mah bahasana keur diuji saha nguji. Sakolah henteu naon teu hayang ulangan. Sakolah teu hayang boga ijazah neuti mana kaya adik waris sakolah teu hayang boga gelar S1 atuh mimpi. Begitu juga urang kana Allah kudu ibadah urang kana Allah puasana urang kana Allah amun dibere urang penyakit bisa jadi eta ujian ti Allah kuat apa teu sia ngalaksanakeun pan urang mah kadang emur yang sang pangsing Allah bicara kanan. Urang mah kadang Allah beri cara kanan lu. Teu adil amat ya Allah. Teu adil ya Allah kana aing kunaon aing dibere penyakit kieu. Urang mah Allah beri caci maki kan. Tapi pada dasarnya kalau kita tanamkan di hati kita dengan rasa khauf dan takut kepada Allah, insya Allah kita akan menjadi orang yang nanti kelak akan menjadi orang yang berbahagia. Mudah-mudahan dengan Maulid Nabi ini kita akan mendapatkan syafaat dari baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama adalah khauf. Yang kedua yang harus kita tanamkan adalah roja. Mengharapkan apa yang kita harapkan dari Maulid Nabi tiada lain adalah syafaat dari baginda Nabi. Boleh kita berbicara seluruh Islam yang pernah membaca dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad, sebuah yang pernah terikat dengan kalimat dua kalimat syahadah akan Allah masukkan ke dalam surganya ngeun iraha ya asupna iraha urang. Maka dengan yang kedua ini dengan sifat roja berharap kita kepada Allah dengan syafaat baginda Nabi, insya Allah kelak mudah-mudahan kita yang kumpul di sini yang pertama Allah berikan kepada baginda Nabi menjadikan suatu syafaat yang pertama untuk kita yang dimasukkannya ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu yang terakhir adalah apa oleh-oleh dari Maulid Nabi, apa yang diajarkan oleh baginda Nabi tiada lain adalah sesuai dengan hadis innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Tiada lain baginda Nabi diutus ke permukaan bumi untuk menyempurnakan akhlak, baik akhlak kepada Allah, baik akhlak kepada sesama. Orang mah Pak kadang akhlak kana Allah lagi kurang. Salat pakai baju partai. Jeung sebuah halakan coblos nomor 4. Geus teu bener be urang mah. Neuk salat geus ulah jauh-jauh be urang mah ceritana. Salat urang mah kadang tadi maaf pakai baju partai. Sabari geus dikumbah 7 minggu. Akhlak kudu nama urang lain ngadep kana Allah dan salat pakai baju anu bagus ieu sorban lain ciri ustad lain tapi hikmah ganjaran bedana urang ngalaksanakeun salat anu pakai sorban jeung teu pake sorban. Ieu paling ruka pamun salat dihareup budak ngora
bujang eta baju ditonggong napan tulisan nama di pabalata teu dibaca kadeul neupeurem bising ditinggalin lumpat ku imam geus bingung tulisan tina burina tonggongna teh masa bodoh salat urang kieu di deuleu deui masa bodoh atuh aing ge masa bodoh kan kadeuleu ku bataing euah ieu sarung urang mah kadang neuk salat ge geus kurang akhlakna Allah sarung tas pake macul pake salat sarung tas pake ulin ka mana pake salat akhlak urang geus eueuh ibu-ibu kadang mukenana mentang-mentang teh dipake nonton organ eta mukena teh dikumbah-kumbah ayo 4 bulan digantung pake atuh keding kumbah akhlak beli minyak seungit kudu nama urang teh dek salat pake siwak urang dek salat eta akhlak kana Allah ngeun urang mah geus jarang tas dahar peuteuy teu kukumur acan hantem bae salat nu mabok makmum sabeula neuk lumpah batal salat ditahan bae bisa pingsan ieu kurang akhlakna urang mah kana Allah kudu nama tadi tah akhlakna Allah mamake baju urang anu panjang anu rapih memang syaratna lalaki masal katutup aurat bae tina luhur bujal sampai ka hendep dangkul geus sah lalaki mah salat ai bener-bener kita boga mah eta pakaian baheula mah zaman kalau urang ibadah luar biasa sarung teu boga baju partai nu mere mah partai pake kolor sakieu asal luhur bujal bae ka hendep dangkul salat takbir Allahu akbar sah cik hok jajal kori bapak ka masjid salat pake kolor doang sakieu atuh pandangkul sah paling diaranan jelema edan ayo mulai edan sia tata salat tata pakai kolor doang boleh sah salatnya tapi kalau di zaman sekarang sudah tidak mungkin kita melaksanakan seperti itu. Contoh salat mufasir baheula mah zaman kolot urang dek kelempang ka mana bae jauh kendaraan banyak eueuh mobil eueuh motor lah sabari nganggur sabari salatnya salat waktu sujud di jalan coba kuari bapak salat di jalan paling digering-gering budak ladeutik ieu dan banyak asal jelema padahal urang keur salat hiji akhlak kana Allah urang mah geus teu aya kan maka dengan hikmah maulid Nabi ini tanamkan satu yang pertama tadi yang pertama tadi adalah khauf, yang kedua tadi adalah roja, takut kepada Allah, takut tidak mendapatkan pertolongan nanti kelak di yaumil kiamah. Maka dengan adanya maulid Nabi ini adalah suatu momentum kita menandakan bahwa kita cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ibu-ibu tahun hareup gedekeun ulah sieun nyieun besek. Karena di bulan maulid Nabi ini luar biasa. Ibu, ada satu kisah. Ibu sodakoh satu saja pepais. Ini nanti akan menjadikan naungan untuk ibu ketika ibu nanti di alam mahsyar. Kalau kita cerita Pak Ibu di alam mahsyar luar biasa, matahari satu jengkal dari kepala. Ayat ini pakai baju itu. Ibu-ibu sataranjang, bapak-bapak sataranjang, matahari sa jengkal tina hulu nu pamongnaon urang. Tapi bisa anu tiis teu panas ku sebab tah nyumbangkeun maulid Nabi nyieun bolu sanajan sakeurut. Nyieun papais ibu-ibu tah. Komo dirangkas bae kadang mantep mah dirangkas mah mauludan kue segala kue ibu-ibu dijieun. Ka kue jorok dijieun aya hiji kue jorok dirangkas mangarana kue itil mengi. Sok dijieun teh mauludan eta ge bisa jadikeun syafaat teh ge. Bahkan aya hiji kisah deui ketika mau disiksa orang yang telah bersedekah maulid Nabi. Eta tah kue itil mengina dihakan tadi. Kuehna tadi begitu dimakan ketika mau disiksa, mau dipukul dengan malaikat, tidak datang eta kue itil mengina.
cik itil mengi ulah disiksa cik malaikat sia saha kue itil mengi. Iya bener, dirangkas maya darahnya tak jayus jauh tak kue itil mengi. Orang madang dor dina dialuskeun. Dia mau nyongkeun ngaranna kue itil mengi jorok lu mah dia. Eta jadikeun syafaat ketika mau dihantam oleh malaikat, diangkat kampak mau dihantamkan ke kepala. Cik kue tadi teh malaikat ulah aing sia saha aing kue anu dijieun maulid nabi. Aing teu ridho jeung ikhlas samun sia mantek kana ieu jalma anu nyieun kami anu di dahar keur maulid nabi. Yakin sia? Yakin. Lempang malaikat. Cik malaikat tungguan ku aing si kue itil mengi mabur hantem dia tuh. Mangkat deui tah. Begitu datang lagi mau ditanya karena tidak bisa menjawab, ditanya oleh malaikat man rabbuka teu ngajawab. Wa amma imamuka teu ngajawab. Cik malaikat digecak sia kue. Deuk dihantem deui teu jadi datang bakakak kotok sagede peureuh. Ibar. Ndok teh datang kadang peluru bae. Cik malaikat sia saha aing endog dibeli sakilo kabar yang berbuludan. Maka terido amun sampai jelma ieu disiksa wahai malaikat karena kami adalah makanan yang dimakan di bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah aya kisah nenek-nenek anu geus kolot teu boga nanaon tapi hayang ngayakeun Maulid Nabi kadoang kieu bogana anak hiji gadis. Di tengah hees ditanya ku si indungna tadi, Neng, hamun Neng dijual ridho teu? Jeung naon Nabi dijual? Duitna jeung maulid Nabi. Cik anak-anak abu. Tapi karena anak yang solehah, dijawab, Bunda, kalau memang ini kalau memang ini yang bisa menyenangkan seorang ibu untuk merayakan kelahiran baginda Nabi, saya ikhlas sebagai anakmu dijual untuk merayakan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita dijual anaknya. Ngayakeun acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa nyeun hakaneun besek dan lain sebagainya. Kuari pertanyaan jelema harnas, ieu muludan ngajual naon? Nenek-nenek tadi mah boga anak hiji dijual, urang mah muludan ngajual naon? Ngajual kotok bisa hiji. Tapi alhamdulillah sekalipun kecil yang kita berikan, mudah-mudahan kita terus lebih semangat untuk merayakan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Pesan dari kami tiada lain adalah yang pertama adalah khauf. Yuk mari kita merasa takut kepada Allah, dan yang kedua perbanyak kita berharap dan meminta kepada Allah, baik kepada Allah dan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkhusus kepada santri, baik santri yang masih remaja atau santri yang sudah tua atau besar. Yuk kita angkat guru kita doakan guru kita. Karena benar Pak, benar Cik Guru, ketika pulang dari pondok lihat mau bikin ponpes, apa jawabannya? Siap taceng, siap. Orang mah hiji siap dipaido. Ini jadi guru ngaji malieur. Salah, keur bener Pak di salah. Makanya Ananda siap. Semakin kita tinggi, semakin besar. Makanya kudu kebal ceulina. Dan diomongkeun naon bae teuing. Yang penting kita tujuannya satu, fisabilillah, mengamalkan amalan ilmu kita kepada santri-santri kita. Karena mutiara yang indah tiada lain adalah satu kalimat kalam Allah yang kita ajarkan kepada keluarga dan anak-anak kita. Karena ini yang akan menjadikan suatu mutiara kelak ketika kita meninggal dunia. Sekian, kurang dan lebihnya mohon maaf. Untur man qada wa la tanzur man qada. Khudh ma suqa wa makada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.